Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana wa huwa ghayatuna. Salatu wassalaman daimaini mutalazimaini ala sayyidina Muhammadin wa huwa qudwatuna wa uswatuna wa qurratu a'yunina wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada fi hadihi wa jahada bi da'watihi ila yaumil qiyamati wa huwa salafuna. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa syahid. Wa qala ta'ala wa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Amma ba'du, ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram wal muhtaram, sesepuh pimpinan pondok pesantren Miftahur Rahmah, mata'anallahu bituli hayati, al-mukarram wal muhtaram Kiai Haji Siddiq Mulyana, mata'anallahu bituli hayati, al-mukarramun para khori anu parantos hadir di sabudereun urang sadayana kangge ngisi haflah tilawah. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa istifadah oge Al-Qur'an, mudah-mudahan janten robi'a qulubina. Para alimil ulama, para sepuh bini sepuh, tokoh terkemuka masyarakat, wabil khusus Bapak di Koramil oge di Kapolsek, aparatur pemerintah, jajaran panitia acara, para alumni, santri, ibu bapak, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tipayun puji kali syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah bi nikmatillah. Urang sadayana tiasa kempel ngariung pamprok Jongho di wewengkon pasantren Miftahur Rahmah dina praraga temu alumni angkatan anu kagenep sareng acara peringatan Maulid Nabi plus syukuran Istana Megah Kiai Haji Siddiq Mulyana. Mudah-mudahan rumah megahnya semakin menambah keberkahan beliau dalam rangka mendakwahkan Al-Quran. Sholawat mi wassalam
mugia sapapaosna dikocor golontorkeun ka junjunan urang sadayana buktasna habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, tipayun simkuring asmana pribadi oke asmana lembaga pendidikan pesantren Miftahul Huda 2 Bayasari Ciamis, oke pesantren Tahfidul Quran Anharul Ulum Kawali, nyanggakeun salam silaturahmi kolektif kasadayana kadang wargi utami keluarga besar pesantren Miftahur Rahmah. Mudah-mudahan silaturahmi kolektif lewat temu alumni peringatan Maulid Nabi bil khusus pesantren Miftahur Rahmah semakin berkembang. Insya Allah ke depan kita akan melihat perubahan-perubahan pesantren Miftahur Rahmah ini insya Allah menjadi pusat peradaban Islam, wabil khusus menjadi pusat syiar Al-Quran, khusus di daerah sini umumnya untuk dunia pada umumnya. Salajengna Bapak Ibu wargi sadayana nuka hiji bersyukur urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala bahwa acara silaturahmi secara kolektif anu melibatkan seueur jalmi tiasa terselenggara kembali saatosna hampir 2 tahun alam dunia ieu dikoreksi ku Allah sebagai pencipta dengan kehadiran COVID-19 atanapi virus corona. Sakumaha anu kauninga kurang sadayana, ternyata makhluk kerdil bernama COVID-19 yang menurut para ahli ukurannya itu hanya 42,2 nanometer yang tidak bisa dilihat dengan mata telanjang, cukup memporak-porandakan kehidupan umat manusia. Ibadah haji jadi libur, sekolah dikawin PAUD dugikakeun perguruan tinggi beralih karena online. Hanya satu-satunya lembaga pendidikan di Indonesia yang tetap melakukan tatap muka kalaupun terderak bumi ini dengan COVID-19 adalah pondok pesantren. Tepuk tangan untuk pondok pesantren. Jadi COVID-19 teu wauheun ka pesantren. Insya apalagi Al-Quran anu menjadi ikon di Miftahur Rahmah dengan kehadiran Kiai muda Kiai Haji Sidik Mulyana yang ganteng sabrehan mas asa ningali Sandiaga Salahuddin Uno ieu teh ngan nya kurang gendut saeutik. Subhanallah luar biasa. Dan insya Allah seorang ulama ahli tafsir dalam mukadimah tafsirnya beliau mengatakan al-hayat bidilalil Quran ni'matun la ya'lamu ni'mataha illa man ghaqaha. Hidup di bawah naungan Al-Quran itu lezat dan tidak ada orang yang mampu merasakan kelezatan Al-Quran, hanya orang-orang yang bisa merasakan betapa lezatnya hidup dengan Al-Quran. Keberkahan mah tos tangtos anjeuna pancakaki kawit di Pamengpeuk itu perbatasan dengan kutub selatan. Margi Pamengpeuk sisi laut tak kaditu nanti teu aya di alam dunia iwati kutub selatan. Jadi anjeuna hampir bertentangan dengan kutub selatan, tapi beralih domisilina karada tengah salib, dan ternyata keberkahan Al-Quran lah yang mengantarkan beliau, subhanallah, beliau menjadi qori internasional, dikenal di mana-mana. Dan itulah hakikat bahwa Al-Quran bagi siapapun yang mendekat dengan Al-Quran, Allah akan berikan keberkahan kepada kita semua. Satu catatan dari ngobrol singkat sareng anjeunna, ketika ditaros kusim kuring Kang Sidik
ngakangkeun akang kana ilmuna dari umur masa handapkeun tong macam-macam ieu rada kolot saur anjeunna kapungkur di mana we masantren abdi mah cenah sim kuring punten di Ciamis teh sok dipanggil teh Aang. Jadi budaya di Ciamis lamun ajengan ngorake neng bari rada kasep Aang. Tah engke mun tos rada kolot mama, jadi ieu teh calon mama. Nah, saur anjeunna ang abdi mah mutlak teu ka mana-mana ngaos teh di kudang. Bade ngalihkeun teu widian ku guru, tapi saur pun guru ngobrol kieu keun engke bakal karasa ku anjeun ladang ihtiram takdim taat kanu jadi guru. Dan ternyata keberkahan teu di akhirat, di dunia ge ku Allah tos ditingalikeun. Temu kangen alumni angkatan ke-6, salah sawios motivasinya adalah para alumni datang ke pesantren alma mater Miftahur Rahmah adalah dalam rangka menatap wajah guru, mengambil keberkahan, dan insya Allah alumni yang rajin hadir ke pondok alma mater dia sama dengan mereguk mata air kecemerlangan, insya amin ya Allah ya Rabbal. Makanya berbahagia para sepuh keberkahan Al-Quran COVID-19 ayeuna parantos landai. Awal-awal kan dunia teh di lockdown, cek urang gunung mah sim kuring kamari ngaji ka gunung wios teh naroskeun ogenan. Kumaha cek teh ki di dieu, wah dieu mah cenah di London. Batur mah di lockdown, mah di London. Di lockdown ganti ku karantina, dan itu ajaran Islam. Rasulullah nyebatkan ida sami'tum at-ta'una fi ardin fala tadkhuluha. Seandainya engkau mendengar tentang penyakit pandemi di suatu daerah, fala tadkhuluha, kalian jangan masuk. Wa idza waqa'a fi ardin wa antum fiha fala tahruju minha. Tapi seandainya kalian berada di satu tempat dan pandemi ada di tempat itu, kalian tidak boleh keluar. Inilah karantina, itu ajaran Rasulullah. Jadi Islam sebelum negara berbicara tentang konsep lockdown, konsep karantina, Islamlah yang berbicara tentang konsep karantina. Maka berbahagialah bagi para santri yang hidupnya mendalami ilmu Allah. Tepuk tangan untuk para santri. Karantina diganti ku PSBB. Ibu terang PSBB. Penting sare berang bobo. Oh, eta harita mah Kang Sidiki da teu payu keluar teh nya kan. Nuhun teu payu harita mah matak nyieun anak wae. Matak sejarah sejak 2 tahun ini banyak wanita yang positif. Lain ku Covid hamil. Atuh da ka mana deui pakulinan komo ajengan. Nah, akhirnya diganti UPPKM bari juga seblak make level seblak kayak gini level hiji 2 3 juga seblak. Tapi alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala masih sayang ka urang sadayana untuk terus menikmati udara segar dunia ini. Mudah-mudahan kesempatan ieu ku urang digunakeun kangge ibadah istiqomah dina iman, amin. Salajengna bahasan simkuring dibagi 2 episode, setiap episode 20 menit. Nu kahiji tentang reuni, tentang naon cenah? Reuni. Ari reuni teh didamel tina 2 suku kata, hiji re, 2 uni. Mun ceuk santri mah ieu teh tarkib maji. Jika bak labaka eta teh meunang ngambil tina baklun bakun. Dina bahasa Sunda ge aya kadieu ceunah eta teh tarkib maji cumurna teh. Ceunah teh naon? Cumurna teh. Matak saurna ceuk kengge ceuk aing oge, takta ge matak tea oge. Itu dalam grammar bahasa Arab disebutna tarkib maji. Lamun dina grammar bahasa Indonesia kata majmu, kata gabungan. Reuni itu diambil dari 2 suku kata, 1 re, 2 uni. Re adalah kembali, uni kumpul. Jadi reuni adalah kumpul kembali. Jadi reuni alumni Miftahur Rahmah adalah kumpul kembali. Kunaon kumpul kembali?
kapungkur nuju teu acan usum HP Android upami ngarekam nu ngaos nu haplah teh ngangge tip. Nah upami tip tos direkam koyong ngupingkeun hasil rekaman aya pamencetanana refly, re kembali, play mainkan, jadi memainkan kembali. Kunaon pangna dimainkan kembali sebab suara yang direkam enak. Kunaon aya reuni sebab kehidupan para santri adalah kehidupan yang tidak akan pernah terhapus dari memori orang yang pernah hidup di pesantren. Kenangan indah bangsa ngusep dina balongajengan dari santri mah gitu hirupna teh barang ajengan teh dianggap barang santri. Ai barang santri mah lain barang ajengan. Sim kuring melaku rame Kang Sidik aya harita teh 4 jutaan wios teu naroskeun oge teh. Unggal tas pangajian datang jam 1 peuting patrol teh di pondok teh keur kieu we sugan nyingkah eta santri. Bernaonnya nih nuju ngalap barokah. Jadi santri mah ngabangsat ge ngalap barokah. Tah ieu nu disebutkeun bangsat syariah. Jadi santri mah datang ke pesantren teh hiji nebus dosa sabab terkadang santri mah sendal ajengan ke ibu dipake. Sim kuring aja mun ka masjid teh make sendal capit di ngaranan kupun bojo nu aang. Di ngaranan eta mulang tas berjamaah kakarage erek dipake geus leungit kakara sapoe. Ari asar di dakwaan aya eta senang usaha nu aang geuning dipake hoyong ngalap barokah. Goblok da santri aya ngalap barokah. Indah di pesantren paling indah hidup di pesantren. Nu paling indah ketika ngaji lalaki geus datang tuluy aya hijab awewe datang wiu kering menjena cinta monyet beres deh Pak. Nu paling sedih pisan mah ketika kabogo dikawinkeun ku batu. Subhanallah eta mah pedih rasanya, sakitnya tuh di sini. Matak barinya ke dina jandela teh eta kabogo dianterkeun ku guru rek dikawinkeun langsung keluar siiran. Hawaya ma'arrabbil yamani namusidun janibun wajismani bimakata musaku ajibtuli masyroha wa anni takhallastu ilayya wa babu sijni dunia muglaku. Punten manes bayati ieu punten. Syairan Arab berkisah tentang kisah seorang pejuang yang ditinggalkan dengan kekasih. Hawaya ma'arrok bil yamanina, aku terkaget dengan kekasihku yang pergi bersama orang-orang Ciawi. Janibun menjauh dari pandanganku, wajismani di makata musaku, padahal jasadku terpaku di kobong ini. Ajitu limasroha, aku kaget dengan kepergiannya, padahal ia telah menulis secari kertas, aku dan engkau sehidup semati sampai di pelaminan. Tapi ketika datang si kumbang yang lain, dengan tak mikir apapun dia pergi, tapi aku relakan kepergiannya karena dunia tidak sebesar daun talas. Eta indah nama tak reuni begitu datang ke pesantren papanggih jeung anu baheula deui CLBK meuni ser nu berdasarkan pengalaman. Berdasarkan matak teu aya deui kehidupan paling indah adalah kehidupan para santri. Matak saur Abah Uci mah, saur Abah Uci sim kuring enak kayak gelar Abah Uci. Naon sababna ngadamal pasantren tapi Quran sisi walungan Cimuntur jadi Uci nanti Ustad Cimuntur. Para ibu geus recek Abah Uci teu aya deui hirup pangeunah-ngeunahna iwal pisan. Santri mah luar biasa, baju sapake nu paling waas mah keur ngariung dahar geuning babaturan seuri celeng reneh teh disanggak. Oh iya deui. Matak moal aya persahabatan yang abadi kecuali persahabatan yang keluar dari pesantren, dan tidak ada memori yang paling indah dalam kehidupan kecuali memori ketika jadi seorang santri. Tepuk tangan untuk seorang santri. Kira
uni aya 2 rukun. Ya sabar aja nah. Hiji alma mater. Naon cenah? Alma mater. Nomor kedua alumni. Naon nu disebutkan alma mater? Ieu pesantren Miftahur Rahmah bagi para alumni alma mater. Ari alma mater eta teh dijieun tina 2 basa, 1 alma 2 mater. Alma hartina cai susu. Cai naon cenah? Cai susu. Jijing ulah kacuringhan. Kok nguping susu. Alma cai susu. Ari mater induk. Mater teh adalah bahasa Portugis. Sebab bahasa Inggris mah sanes ibu teh sanes mater tapi mother. Naon cenah? Mother. Tulisanna mah mater. Pan ari bahasa Inggris mah bahasa munafik. Tulisan jeung bacaan teh beda. Macana who is, siapa dia? He my uncle. Nulis nama he me uncle. Padahal tulisan jeung bacaan teh beda. Itu bahasa Inggris. Tapi penting bagi para santri untuk memahami tentang bahasa. Hari ini santri minimal bisa 5 bahasa dunia. 1 Sunda. Sunda sing apa? Meni edek mas santri di Sukaresik. Ini di sini jalannya becek ya. Kurang leuweung mah itu bisa Sunda. Sing apal bahasa Sunda itu sekarang kamus besarnya di Belanda. Beda. Ya, Sunda mah beda undang-undang bahasana. Aya dahar, aya tuang, aya neda, aya lelembok, aya tetegek, aya lolodok. Beda. Naon deui? Madang beda. Punten akan lelembok heula, wah. Begawah eta. Bisa diusir mitoha eta. Itu bahasa Sunda beda. Matak penting berbahasa Sunda yang baik. Matak di Simkuring di pesantren 1 hari bahasa Sunda. Nu kadua bahasa Indonesia. Penting berbahasa Indonesia sebab itu bahasa pemersatu. Santri itu nanti dakwah di pesantren Miftahur Rahmah ini bisa jadi nanti mengembangkan Al-Quran di Papua, mendapatkan mojang Papua. Baik. Dari Papua bisa ke Kalimantan, bahasanya kudu bahasa Indonesia. Ulah sok salah naik mobil Budiman timpul di Tasik di itu datang ke Jakarta ditanya sama siapa dek? Waduh Kang, saya dari mulai kenaikan sampai keturunan hampir saja saya kematian. Padahal mati mimiti naik nanti turun hampir we kapaehan. Ditranslate karena bahasa Indonesia jadi salah. Dari mulai kenaikan sampai keturunan hampir saja saya kematian. Kan jadi gambling. Dan belajar bahasa Indonesia yang baik. Nukatilu bahasa Arab. Sekarang ada orang yang mengembangkan narasi anti Arab. Betul? Ada orang mengembangkan narasi anti Arab. Padahal cek Rasul ahibul Arab li salasin, cintai Arab karena 3 hal. Li anni Arabiyun, aku orang Arab. Rasul teh orang Arab, sanes orang Cipaci, sanes orang Sukaresik. Rasul teh di mana? Di Arab. Yang kedua, wal Qur'anu Arabiyun, Al-Qur'an itu bahasa Arab. Nukatiluna wa kalamu ahli jannati Arabiyun, komunikasi penduduk surga eta teh bahasa Arab. Jadi nini sanajan ti dunya teh bisa bahasa Arab isukan mah pasti berbahasa Arab. Ngan di surga mah moal aya nini-nini. Cek Quran uruban atsroba, isukan mah di surga sababan kabeh perawan tim-tim. 4 bahasa Inggris. Kudu bisa bahasa Inggris. Wajib bahasa Inggris sekarang. Naon sebabna? Alat-alat elektronik aya teu petunjuk aturanana nu make bahasa Sunda. Mun rek ngahirupan pencet nu koneng. Mareuman pencet nu beureum eueuh kabeh ke bahasa Inggris. Penting bahasa Inggris. Nu kalima bahasa Cina. Bahasa naon? Cina. Matak sing remen balanja ka Asia Plaza. Nah, ieu tentang naon? Alma mater. Alma cai susu mater induk. Nah, alumni adalah kudu deket jeung alma materna. Naon sebabna? Lamun alumni teu deket jeung alma materna persis jika budak balita henteu nyusu kana pinareup ibuna.
alumni ngajina hebat ngahaluangna oke, tapi jarang bertemu dengan guru, jarang bertemu dengan alma mater. Eta teh persis jika budak balita nulanus hidup enggan mati tak mau. Tapi alumni nu rajin datang ke alma mater, hiji tujuan anak menatap wajah guru. Mata kupami sumping ka guru tetep naon sebabna Rasul nyebatkeun man nadhara wajhal ulama kana nadri wajhi anbiyaihi, sahajal manune teu rarai ulama eta teh persis seperti menatap wajah nabi tetep rarai guru. Tadi urang masuk perkara teu mun teu boga amplop jeung teu kudu mere amplop ka guru mah jeung naon amplop. Ari kitu guru butuhan amplop loba di dieu ge. Beres teh tatap wajah guru. Kenapa? Kata kunci sukses seorang alumni itu terdapat pada sejauh mana ihtiram terhadap alma mater. Nu kadua, tujuan reuni alumni teh adalah ngasah ilmu. Ya, pan ari ilmu mah warisan. Upami ilmu berbicara tentang warisan, dina ilmu paroid aya nu disebutkeun furudul muqaddarah. Furudul muqaddarah teh bagian-bagian warisan, aya nu kenging nisfu satengah, aya nu saparapat, aya nu saperdalapan, aya nu asobah, aya nu asobah binafsi, asobah bil goib. Jika ilmu paroid aya nu ka hijab, hijabna teh hijab nukson, hijab hirman. Ngarti ibu henteu? Ngartos henteu gitu. Saya teu ngaji mah. Nah, ilmu teh warisan di Allah. Tapi eta warisan teh bisa jadi bertambah barokah manakala ilmu warisan ti pesantren teh disambungkeun deui sanadna kanu jadi guru. Aya alumni di Bayasari asidik mukimna di Ranau Lampung Barat. Ku abdi di Longok ka ditu. Ya Allah eta madrasahna ge pake tempat ngendog anjing. Imahna hampir runtuh. Ditanya kusin kuring kang sabat keluar di pondok sabara tahun teka Bayasari. Aya cenah panginten 25 tahun mah. Wah ieu kan ieu gagalna hidup. Cek sim kuring balik deui ka pondok menta doa guru tetep guru penta doana menta ihtiramna 2-3 tahun kusin kuring di Longok aya wartosna ibu ilu MTQ sakeluarga menang juara kahiji. Da eueuh deui pan persentan ngan tiluan. Bapakna juara kahiji dewasa putra, indungna juara kahiji dewasa putri, budakna juara kahiji anak-anak pan eueuh deui pesertana. Diumrohkeun ku bupati hari tadi umrohkeun. Tadi sing beuring inget ieu ladang guru. Mata insyaallah angkatan ke-6 alumni Miftahur Rahmah sumping ka pesantren alma mater dina raraga ngasah ilmu supados ilmuna beuki seukeut mun qiraatna beuki ngoncak. Kyai Haji Abdul Haji anu putrana alumni di dieu. Subhanallah ihtiram kanu janten guruna. Istrina si Teteh di Bayasari kantos. Anjeunna ngaran ka guru teras ka apa almarhum guruna lajeng pupus ka putra-putra guruna pamit tepang cium tangan. Ihtiram sekali. Dan itu luar biasa keberkahan nasim kuring terang pesantren Al Hidayah di Kawali terang timimiti nolna. Terang pisan kumaha teu aya masjidna kobongna kumaha terang sagala rupi. Naon sebabna keur jaman ngorana mun anjeunna undangan Quran abdi mubalegna zaman harita amplop teh sim kuring 35.000 anjeunna 20.000. Nyoy mah geus beda ka ngaji sidik. Harita mah ting salapan sabaraha yang 2021. Harita ihtiram ka guru luar biasa. Hiji 2 alumni datang ke pesantren alma mater teh dalam rangka nyambungkeun sanad. Nyambungkeun naon? Sanad. Tingali ari ilmu teh cahaya, al ilmu nurun, ilmu itu cahaya.
ngan ai ku budak sakola mah al ilmu nurun, lan nurun